Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi farada syahra fi syahri Ramadan wa anzala fihi al-Qur'an. Wassalatu wassalamu ala man unzila alaihi al-Qur'an wa ala alihi wa sahbihi alladhina ta'allamu wa 'allamu al-Qur'an. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamas shadaqatu lil-fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal 'amilina 'alayha والظالمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji anu sajati kagungan Gusti Anu Maha Suci. Mugia bae masih ngajantenkeun pamatrina ati sangkan urang sadaya tebih tina sifat diri sidang teuing. Mun hirup urang sadayana kasifatan ku sifat diri dengki cara buah tanpa siki. Mun urang muang buah bombong anu asa tur seungit raosna ngan saalakana dina baha bungkul teu aya langkungna. Tapi insya Allah sikina anu bakal terus berlangkah kakayuna. Puja anu sampurna kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala mugia bae masih biasa ngajantenkeun panjagana urang tina panca indera. Sangkan jauh urang sadaya teh sifat ujub sinar ria. Mun ibadah urang sadaya katerapang ku sifat ria ibaratkeun jasad tanpa roh. Muntiamah istri rancuning endah kabina-bina dipilih digigir mening di sawah di tukang nenyang dikekeun di hareup sieun ai hidik-hidik ai lekah-lekah perak mun leumpang nyoy-nyoyan tapi entong harga minum bapak sepupukan salaki anu sok ngajajanan jadu mumpung harap dempak lamun daek sareka urang sebut. Maka puasa itu mudah-mudahan hadiri ngumpul kurang sadaya dina ieu waktos masing tiasa mupus umur dihamur-hamur masing tiasa mapas mangsa munyak-munyak buat bekal melaksanakan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Pembagi waktu pembawa acara memberi bersedih hormat Ketua DKM beserta jajaran Masjid Al-Jalil Surade bersedih hormat, Ketua PGRI Kecamatan Surade Bapak Budi Asbari SPD MM beserta Sekretaris Oke anggota PGRI anu alhamdulillah makasih tiasa hadir.
para pinisepuh, para guru-guru, mobil khusus guru privados, merupakan dosen STAI Samsul Ulum Al-Mukarram Bapak Dr. Haji Budiami, beserta para pinisepuh, para ustaz, para kiai, ibu-ibu, bapak-bapak, anu samirau hadir, anu tetiasa beribadah di sebatan hiji, tapi insya Allah mau tiasa ngurangan karena kehormatan. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah, beribadah dari kesempatan di Pasiran Waktos kanggo ngisi acara kuliah subuh. Tema anu dipasutkeun ke pribados anu kena dibahas di waktos ieu adalah alasan kenapa zakat harus keamilin. Jadi kunaon zakat kudu keamilin gitu sebenarnya. Namun sadaya pribados sebelum tata membuka jantung membuka acara mereka bahasa panjangan kata pribados demi biasa terlepas dina kalapan 90 bulan nyuhun ke telah diapunten kasadayana tina satuling kealpaan kalupuatan made ngapunten. Alhamdulillah wa syukur alhamdulillah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadi waktos ngalungsurkeun rahmat maghfirah ka urang sadayana. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, waktu anu dianggo dina ieu waktu sekitar 40 menit. Lagi waktu biasanya dianggo berikan tahun sabaraha Bu? Pak. Tabuh genap. Upamilang kita tabuh genap? Kabur. Kabur. Insyaallah Bu Pak, tabuh genap insyaallah mudah-mudahan selesai. Hadirin kaum muslimin wal muslimat jamaah kuliah subuh Masjid Jalil kaum Surade anu kudu hormat. Sesuai tema, alasan apa zakat harus dikelola oleh amilin. Tadi Kori parantos melantunkan ayat suci Al-Qur'an surat At-Taubah atau surat Al-Baroah ayat 60. Anu dina unggeranana hadirin kaum muslimin sadayana Allah parantos ningakeun innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha. Pastina sodakoh, nah ya menurut tafsir hadirin sadayana anu dimaksud sodakoh di dieu adalah sodakoh wajib. Mana sodakoh wajib? Di antawisna nyaeta zakat. Zakat terbagi dua, aya zakat mal, aya zakat nafs. Wilujeng Sumping enggak rencana di PGRI enggak. Aya zakat mal, aya zakat nafs. Mana disebut zakat mal? Sepertos zakat pertanian, zakat dagang, zakat emas sinaran perak, zakat ingu-inguan seperti anu suku opat. Lain meja suku opat. Isi suku opat dan meja. Seperti domba, mek, muni, sapi, onta. Orang Surade aya nu galuh domba. Aya nu galuh onta. Suku opat. Suku dua mah teu. Motor teu. Hayam, manuk teu. Suku opat oge mobil teu.
Eta aturan anu 5. Eta zakat wajib anu kedah dikeluarkeun dina waktosna menurutkeun haul per tahun. PNS itu masuknya ke zakat profesi. Ya, zakat profesi. Itu beberapa madhab ada yang mengatakan bahwa zakat profesi itu wajib dikeluarkan. Nuka duana zakat nafs. Zakat nafs itu adalah zakat awak, zakat badan. Anu di Jakarta naon? Anu bogaan sirah. Disebut teh zakat hulu. Zakat hulu, sirah ya masyarakat. Maka kunaon make sirah, make kepala. Margi dihitungnya adalah kepala. Satu kepala, satu sok. Margi disebat kepala teh adalah simbol hidup kepala ini. Margi upami aya urang kalih lahir di bulan Ramadan, ya, pas akhir daripada Ramadan, disebut teh pas buka puasa. Akhir Ramadan aya nama insyaallah tanggal 29 hari. Mudah-mudahan ya lupa. Mungkin umurnya dan pemikiran penjudulan ya di mana eta budak kali lahir tanggal akhir daripada Ramadan. Begitu buka puasa dongkap manehna lahir. Menurut ulama fuqaha eta kudu di zakat fitrahan. Tapi anu zakat fitrahan tergantung arba tubuh anu mana anu kaluar. Upami kaluarna sampean heula aya teu urang kali anu lahirna sampean disebutan nama turujun. Eta teh alus pikeun nincakan anu boga incok. Laras Bu, ibu pengawas, laras. Jatuh di mana-mana aya anu boga incok jadi cangkeng, tincakan ka ku jalma nu turujun. Keuna hati-hati oge. Insyaallah cakeut insyaallah. Cenah. Eta mah teu kedah di Jakarta. Namun kena anu kaluaran naon? Kaki. Tapi begitu keluarna kepala, bedug buka puasa terakhir keluar kepala ngumpul. Kepalana ngumpul sama beul. Nah, eta keluarkeun zakat fitrahna. Nah, sababna sabab bulu. Panggelan keluar. Sabab ieu bulu kepala mastaka teh dina simbol kehidupan. Ari kaki mah lain simbol kehidupan. Nah, sahabat, banyak orang tanpa kaki hidup, banyak orang tanpa mempunyai tangan hidup. Aja mah balik di Jakarta, kieu we dina gulun mobil, dina hareupeun mobil, dina kaca, sibret teh aya mobil papaliwa, dikejarkeun ku mereka. Kumaha ceritana? Untung we buntu, buntu. Jadi leungeunna buntu. Ketika dia untungnya buntu. Jadi hidup, ya, tanpa kepala, tanpa kaki pun hidup. Tapi ada nggak orang yang tanpa kepala hidup? Nggak. Mun aya gitu hidup, cenah juli. Oh buruan, bebeging. Itu menurut ulama fikih. Sabab kepala adalah simbol hidup. Sabab dia kepala lega. 2/3 dunia ada di kepala. Salon ayat di kepala. Ayat masjid, ayat mobil, ayat lapangan sepak bola, ayat kapal terbang, ayat
tapi surga jeung neraka tetiasa diidrok nyata ku panca indra di kepala. Maka 2/3 dunia bisa diidrok, bisa masuk ke kepala. Maka kepala adalah simbol hidup. Orang yang hidup meski dikeluarkan zakat fitrahnya lamun hirupna ngajaga. Kumaha ngajaga teh? Ramadan ngalaman, Syawal ngalaman. Upami Ramadan pupus berarti itu wajib dikeluarkan zakat. Ya disebut dengan zakatun nafs, zakat badan. Nah, pertanyaan anak, kudu dikasahakeun menurut zakat teh. Nah, kudu ka kiai. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina kitab Ibnu Katsir juz 2 halaman hadirin kaum muslimin sadayana 215. Innas shadaqata la tahillu li Muhammadin wa la li ali Muhammadin innama hiya awsafun nas. Menurut Ibnu Katsir, saestuna eta sedekah teh la tahillu li Muhammadin, teu sah jeung teu halal pikeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala li ali Muhammadin, jeung termasuk tidak boleh menerima keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Innama hiya awsafun nas. Zakat itu adalah kotoran-kotoran manusia. Jadi zakat itu adalah kotoran. Nah, Pak, daki najis bukan. Kenapa? Karena dalam kitab Sulam Nawarok dijelaskan bahwa setiap yang najis adalah kotor, tapi setiap anu kotor najis. Leres Bu? Ibu asal BAB ada? Nah BAB setiap anu ngising kiih, benar. Balikeun. Ngantos setiap anu kiih. Oh jawab. Tadi kiih itu ngisi. Tapi eta penting tadi ngisi. Kiih. Eta hadirin saya. Jadi zakat itu kotoran tapi bukan najis. Oh lamun zakat kasupkeun kana najis, sangar narima. Diberikan kana maju terus sah pakai sholat. Jadi kotoran. Ari kotoran teh identik silara naon? Jijik. Tapi teu saalit hari kaum muslimin sadaya jalma ngarepkeun tina zakat. Lain cenah eta toko emas jeung toko bangunan kira ngalorkeun zakatna cenah. Didaboan zakat. Dibere saeutik oge bunga alhamdulillah, padahal itu adalah kotoran. Kena aya cenah ari gede. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Maka di dalam surah Al-Baqarah atau surat At-Taubah anu tadi Bukhari disebutkeun zakatul mal atau zakatun nafs itu bagiannya ada 8 asnaf. Yang pertama adalah al-lil fuqara, pikeun jalma fakir. Wal masakin, kadua pikeun jalma miskin. Naon fakir teh? Boga pakasaban, teu boga pakasaban, teu boga penghasilan. Ya. Eta disebutna naon? Jalma fakir. Beda jeung miskin, boga pakasaban, tapi teu mampu. Hirup damenana 100.000 atau 50.000 per hari, tapi menghasilkan 20.000 di bawah rata-rata. Wal masakin, wal amilin, tak iya dimaksud. Wal amilin, amilin. Apa itu amilin? Dalam sebuah kitab Al-I'anah, kitab fikih di juz kedua halaman 19 bahwa
Amilin itu wal amilu kasa'in wa huwa may yab'athul imam li akhdhi zakat wa qasimin wa hasilin la qadi. Itu dimaksud amilin adalah kasa'in wa huwa, apa itu sa'in? Wa huwa may yab'athul imam, jalma anu diutus ku imam, diutus ku pemerintah li ahli zakati, untuk mengambil zakat. Jadi bahasa nanti aya nama naon? Bas, badan amil zakat. Badan amil zakat itu adanya di mana? Di tingkat kabupaten. Kalau di bawah kabupaten, kecamatan, desa, terus di RT, itu namanya UPZ, unit pengumpul zakat. Sanes zakat kan? Bisi gitu, zakat jadi zakat, ambilin jadi ambilin, diambil buat bikin zakat. Aneh. Jadi tingkat RT, UPZ RT, UPZ masjid, naik ke desa, UPZ desa, naik ke kecamatan, UPZ kecamatan, naik ke kabupaten, namanya BAS, naik ke provinsi, nasional. Nah itu adalah mayyab'asul imam li akhdhi zakat, orang yang diutus oleh pemerintah untuk mengambil zakat. Qasim, lu ngabagi ke zakat. Hasyir, penghimpun zakat. Lakodin, sanes pemerintah. Maka ada yang disebut dengan lembaga amil zakat. Maka dulu disebut dengan LAS, lembaga amil zakat. Bahkan ada sebutannya BAS, badan amil zakat. Bahkan ditambah dengan I dan S, basis, badan amil zakat, infak dan sedekah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Jadi alasanana kunaon make zakat kudu ka amilin. Padahal beberapa ulama mengatakan boleh-boleh saja zakat itu diberikan secara langsung kepada mustahik. Ibu bapak tos haul ieu mun pare teh mah meunang saton kaluarkeun sabaraha 10 nyata sakinta nyaah teu pengeluaran sakinta nyaah kalau harga 500 berarti 500.000, lamun 10 ton 10 kintal berarti 5 juta. Kena aya da eta mah miceuna kokotor. Ibu ngagaduhan dagang emas perak, tapi emas perak kan anu didagangkeun teh. Anu dianggo mah henteu Bu, anu dianggo kaonangan teh gini. Oh, dianggeuna ke kenca teh gini kan nya. Bajuna tanu panjang teh diteuk saeutik tah digilingkeun. Da hayang katingali teh anu pangan teh bagi deg-deg kan saeutiknya. Hayang katingali teh. Bahkan emas teh dianggo teh kan naon? Karena gigi aya masih dianggo. Pakai nyulam gigi. Lupa ngate nyengir we. Jadi barang mun ka pasar balajana beli naon? Beli asin teh Pak nyengir. Ceuk aya asin teh. Asin. Padahal dihina heran. Gitu balanya teh gitu. Kumaha ceuk anu tukang toko dagang asin teu ngomong ka di sana hidup. Gitu. Masa sama anti mah bener. Alasan yang pertama, kenapa zakat itu harus dikelola oleh amilin, oleh BAS, oleh UPZ? Yang pertama, lebih sesuai ya, dengan tuntunan Al-Quran, bahwa amilin itu sudah tertera di dalam Al-Quran. Tadi innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin. Jadi diperintahkan ya, sesuai dengan tuntutan Al-Quran. Jadi zakat dikeluarkan secara individu kepada individu pun itu baik. Tenang.
tapi lebih baik dikelola oleh BAS, oleh UPC. Ada baik, ada lebih baik. Mana yang bagus? Lebih baik. Cara orang puasa ya kan? Puasa tidak harus minum baik. Tapi ketika puasa menjaga lisan dan pandangan dan nafsunya itu lebih baik. Cing puasa kemana untuk orang anu dilakukan? Baik atau lebih baik? Maunya lebih baik, tapi kenyataannya baik. Tenang naon. Baik, oke. Daripada tidak baik. Kuma tidak baik. Godin. Bulan puasa teh godin. Nah itu mah bukan baik. Buruk banget. Yang kedua, alasan zakat dikelola oleh BAS, oleh UPC, yaitu lebih ikhlas. Dan cara lebih ikhlas. Sabab ngaran-ngaran kaluarkeun harta. Ya. Sok aya we dina hate teh. Berasa bangga, bangga keluarga. Bangga. Kisah yo di toko anu. Di mana yo? Di haji anu. Di mana yo? Di pos anu. Bahkan amplop nanake diceplok kunaon ku perusahaan. Itu tenan naon eta? Ngan pertanyaan anak, sejauh mana memberi itu didasari dengan sebuah keikhlasan. Kadangkala jalma nu ngaluarkeun zakat teh teu inget yen eta nu dikaluarkeun teh adalah kotoran. Cing lamun urang hadir kaum muslimin sadayana aya kotoran di bumi, tai otot, tai hayam, anu montok loba ka hayam. Lain. Terus urang teh ngaluarkeun eta teh bangga. Ya, hadirin kaum muslimin sadayana. Itu kan tidak begitu bagus. Mana menjadi kotok bangga? Kecuali menjadi kotoknya di mana? Di masjid, di bersihan. Nah, sabab ayat keterangan ngebersihan masjid tina najis itu adalah mas kawinnya surga. Isukan dewa itu uina mencintai kotak di masjid. Ya malah ayat kotaknya dicirian ku kapur. Lain dibuang ke urang, kumaha? Nitah ka budak. Nitah ka batu. Lain dibersihan ke urang. Berarti leungit tah mas kawin di surga. Ya. Itu lebih ikhlas. Dibikinlah ka amilin. Dipasikeunlah ka BAS atana pika UPC. Aya dipais, rek dibeuleuh. Arek pinaon gitu. Digoreng saya minyak. Aya minyak. Aya alhamdulillah bantuan. Itu hadirin saya. Hei, gitu. Geus kaambilin mah gak teuing. Kenapa? Karena amilin itu, BAS itu, UPC itu sudah diakui. Dan orang-orang yang di dalamnya insya Allah amanah. Insya Allah. Ya Kecamatan Surade kan alhamdulillah bagus pengelolaan zakat. Dari setiap desa pun alhamdulillah bagus. Cuman di Kecamatan Surade ini tahun kemarin penduduk yang ada di Kecamatan Surade itu kurang lebih
80.000. Tapi yang masuk ke UPJ hanya 52%. Tapi alhamdulillah Pak, 52%. Oke. Loba. Terbaik pengelolaan zakat di setiap desa adalah Desa Sirnasari. Itu juara terbaik, terbesar, yaitu 72%. Alhamdulillah. Itu dari Desa Sirnasari. UPJ-nya siapa? Arif Sunosman SPD. Abdi. Alhamdulillah hadirin sekalian. Jadi UPJ itu adalah lebih ikhlas. Pagi teh kuring mari didikeun Jakarta ke UPJ rek kitu oke. Dina gorengna UPJ tanggung jawabna. Nu penting kuring mah geus ngaluarkeun zakat. Acan teh kasebut keun naik. Teu kasebut di alam dunia mah asal bebas kurang sana di alam akhirat. Kenapa? Karena kalau zakat tidak dikeluarkan dalam waktunya, pada waktunya, itu harus dikodok di tahun berikutnya. Kenapa? Karena zakat itu sama dengan sholat. Bahkan di dalam Al-Quran ada yang disebut dengan ayatul muqaranah, ayat yang berbarengan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang satu dengan yang lainnya tidak boleh, yaitu istilahnya bertolak belakang. Yang pertama adalah aqimus shalah wa atuz zakat. Bahkan ada 30 ayat di dalam Al-Quran yang menyatakan bahwa aqimus shalah wa atuz zakat. Salat itu diiringi dengan zakat. Jamaah daek salat bedug ada garek salat getol salat lama rajin berjamaah lama zakatna teu dikeluarkeun moal diterima salat. Getol zakatna lama moal tahun bahkan panggedena mehna nama 2,5% mun teh mah nyaeta tina zakat dagangan, 10% mun tina zakat nyaeta tina harta bahan makanan pokok seperti padi. Dikeluarkan zakat fitrah nama, dikeluarkan zakat mal nama, tapi tersolat. Sama saja orang itu, artinya zakat yang tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena zakat dan sholat ayat yang berbarengan, tidak boleh satu yang dengan yang lainnya ditinggalkan. Nuka dua ayat muqaranah. Aniskurli wali walidai. Syukuran ke Allah. Tercukup syukuran ke Allah, tapi kudu syukuran kalau jadi hidung jeung bapak. Gaduh ibu kene. Gaduh rama. Anu aya kene dua anak aya. Alhamdulillah. Syukuran kalau jadi hidung, syukuran kalau jadi bapak. Naon bagina urang kumelenang di alam dunia itu karena ada syariat kelahiran anu melahirkan yaitu itu umi. Ya Allah, ya Allah. Anu aya engal hadirin sadayana sumpina. Anu teu aya zarahan ka makomna, doakeun urang sadayana supaya kene kebahagiaan di alam akhirat, di alam dunia. Taros ibu teh, taros bapak teh, Pak hayang naon buka puasa. Hayang sareng naon. Cek hayang anu pameserkeun mun aya. Paksakeun teh urang ge bageuna dipaksakeun kudu jadi hidung teh hayang nyusu, hayang jajan. Mainnya baheula umi jeung bapak boga anak 5 kaurus kabeh. Tapi eta urang boga anak 5 boga bapak atau boga hidungan hiji-hijina teu kaurus. Ya Allah, ya Rabbi. Sedangkan al-jannatu tahta aqdamil ummahat, surga itu ada di telapak kaki ibu.
Ngan kadang ulah salah nyebutkeun. Surga ada di telapak kaki ibu. Kabudak teu dijelaskeun. Padahal kuduna di telapak kaki ibu eta adalah ridho fi ridho walaidin sufullah fi sufil walidain. Keridoan orang tua itu, orang Allah Subhanahu wa taala itu terletak pada keridoan orang tua. Dan murkanya Allah terdapat pada kemurkaan kedua orang tua. Tanah kaki itu kudu dijelaskan ulah sapoto. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu ada di telapak kaki ibu. Kumaha budak balik di sekolah. Ribut neangan surga. Hayo suku inung dicomot, dirawu. Kunaon cenah manehna copotan suku aing? Neangan surga cenah mi. Geuningan oh surga teh diilikan. Lu kahana red kaluhur. Are teh kaluhur. Ye, mah dengan surga teh bala. Surga naon atuh? Surga bala apapurna. Ya Allah, ya Allah. Itu alasan yang kedua, zakat diberikan, dikelola oleh amil, dikelola oleh presiden, oleh bas, itu akan menunjukkan rasa lebih ikhlas. Sebab ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ibadah yang ikhlas. Salat oge ikhlas mah diterima. Rangkawa takbiratul ihram berhala. Dari surat Al-Tarawih yang mengajar musabbalah kiblati ada Allahu Akbar. Kunaon mending orang kawa gitu salah. Seorang tukangan aya pipi teu haeun. Mau diterima kumaha teh ikhlas. Zakat dikeluarkeun. Ah kudu mah hayang kasebut teh babeungan. Hayang kasebut teh bos. Lamun henteu kuring kumaha batur tanyakeun ke zakat. Dikeluarkannya tidak ikhlas, kecuali yang dikeluarkannya adalah atas dasar ikhlas. Insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau tidak ikhlas, bukan karena Allah, tapi karena manusia, karena makhluk, ingin disebut ini, ingin disebut itu, maka zakatnya walaupun dikeluarkan, tetapi tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebar ke puluhan juta kalau dikeluarkan dari ikhlas. Lebar. Hadirin sekalian. Nah, aku ada ulah lebar, ulah monyah-monyah ke amilin. Ada kan disebut sekarang amilin masjid ya Pak? Yang disebut dengan apa? UPJ masjid. Sok ka masjid. Abi cenah badai KMD maka acara bima badai ka kabeurang mangga abi mereka Pak Ustad cenah mana tapi harus ada yang disebut dengan catatan supaya administrasinya lengkap. Hadirin kaum muslimin sadaya ya mah kudu kalau zakat walaupun memang Allah Subhanahu wa taala tahu bahwa dia itu mengeluarkan zakat fitrah atau zakat mal, tapi tetap itu ada yang disebut dengan amili, orang yang mengelola zakat, orang yang membagikan zakat, orang yang menghimpun zakat yang diperintahkan diberikan SK oleh pemerintah. Yang terakhir, kenapa zakat itu harus dikelola oleh amili? Yaitu lebih produktif, ya. Jadi bisa berkembang, bisa menolong orang lain. Bahkan dari tahun 2 tahun yang lalu ya Pak, ada kabar dari Kabupaten Sukabumi, ada warga Kabupaten Sukabumi yang masuk ke lembaga atau pendidikan non-Islam. Tadi nama ka pesantren, tapi salah asuh jadi ke mana? Asuh teh ka Kristen. Masya Allah, ada 10 siswa yang dibimbing, yang dibina, yang didanai oleh orang-orang Kristen, dikristianikan.
Coba hadirin sadayana, itu orang miskin Pak, Bu. Orang miskin. Setelah itu diketahui oleh orang tuanya bahwa anaknya itu masuk ke lembaga itu. Rek dicabut. Dan nyaho asup ke Kristen. Dikristenkan. Kumaha cek lembaga? Boleh anak Anda, anak ibu dan bapak diambil dari lembaga ini, tapi harus dibayar dari kelas 1 sampai kelas 3 sekarang. Jumlahnya kurang lebih adalah 60 juta satu orang. Jadi dicabut, budak Kristen. Dicabut, tuh boga duit. Masya Allah, Pak. Kumaha? Turun tanganlah pemerintah Kabupaten Sukabumi untuk mengambil satu-satu per orang. Dari mana biayanya? Dari zakatku. Cing lamun kurang dicabut mentah-mentah ini beunghar bijaknya di surade. Kira-kira hayo beuntan nyabut anu budak anu aya dina kancan tolak ilmu anu basicnya adalah Kristen. Belum tentu. Tapi pemerintah berani bertanggung jawab. Alhamdulillah. Dan tahun 2020 semuanya sudah terangkat, diislamkan kembali. Terus yang produktif apa lagi? Aya anu hayang gagawe, hayang boga pakasabat tapi teu boga duit, hayang dagang channel jam bulan puasa, hayang boga pakasabat tina cangcau, hayang dagang di pinggir jalan, gorengan jeung sajabana, teu boga modal. Kumaha kubas? Diberikan dana stimulan. Hadirin sadayana, yang 10 juta, yang 15 juta tergantung dengan kebutuhan. Dihitung ada sekian puluh, sekian ratus. Alhamdulillah orang-orang tersebut usahanya jalan. Setiap tahun dia memasukkan infaknya kepada baz tersebut. Alhamdulillah terkumpul. Alhamdulillah. Aya teh di urang sadayana anu merek anu kitu kajalma anu hayang dagang. Jarang dina ayana oge. Paling-paling mun merek oge tuntunan naon sih? Dileuwihan. Sanes teh. Heh ieu bisa 10 juta, 20 juta, tapi 5%. Disebutnya apa? Riba. Aya riba kumaha? Haram. Innallaha ahalal bai'a wa harrama riba dalam surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala menghalalkan jual beli tapi mengharamkan riba. Hasil riba mah ibu bapak sadayana dipakai salat aja. Mau diterima apa Allah Subhanahu wa taala? Walaupun hanya sesuatu. Jadi yang dikeluarkan oleh baz, dana dari zakat yang dikelola itu diberikan kepada orang yang membutuhkan untuk bekerja, insya Allah tanpa ada yang disebut dengan riba. Itu ada syariatnya, maka itu akan lebih produktif, insya Allah. Hadirin sekalian, maka kuhal saat itu 3 alasan kenapa zakat itu harus dikelola oleh baz, oleh amilin. Yang pertama adalah lebih sesuai dengan tuntunan Al-Quran. Yang kedua adalah lebih ikhlas. Ikhlas. Ya baz di Kecamatan Surade kayaknya. Bahkan Kecamatan Surade UPJ Kecamatan Surade yang dipimpin oleh Pak Sulaiman Sah. Alhamdulillah pada tahun yang kemarin ada orang Surade yang memasukkan zakatnya ke lembaga tersebut. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tahun ini juga zakat malnya itu bisa masuk ke mana? Ke baz, tetapi
UPJ kecamatan. Insya Allah itu akan lebih ikhlas. Karena Allah Subhanahu wa taala. Menurut sebabnya? Sebab di dalam sebuah hadis al-yadul ulya khairun minal yadis sufla. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Artinya apa? Memberi lebih baik daripada menerima. Oke, memberi kumaha? Lebih baik itu tangan kanan yang memberi, tidak boleh tahu tangan yang kiri. Meren nu katuhun teh ulah nyaho anu kencang teh kuluna. Ku saking ikhlasna. Diberikan kita oke kan saja bukan tidak baik. Baik, tapi lebih baik kemana? Ku PC. Lebih ikhlas, ada lebih ikhlas. Kuna pakai simbolan tangan. Karena tangan ini, hadirin komisi sadaya kalau dibahas tangan. Yo jangkauan berapa banyak? Yo pendek, gede. Yo jangkung seetik, rada pendek, tapi yo jangkung. Iya naon? Menunjukkan hadirin komisi sadaya, tangan itu dalam sebuah hadisnya kun kalyadayan walatakun kal usunayan. Hirup mah kudu cara leungeun, paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Ulah cara cepil antara piceuli. Kumaha panangan? Atuh nu kenca digarok nu katuhu bener. Nu katuhu atuh digarok nu kenca, nyeri nu kenca. Dipencet atuh nu katuhu. Bahkan bisa nulung karena sampean karena badan bisa jadi panangan leres. Tapi cepil atau kenca lompat aktuka gitu tuh ngejebek. Hare-hare masing-masing. Tah hirup ka ulah masing-masing. Kudu kumaha tuh? Cek ulama dia ayeuna kun kal kaum wala takun kal mau. Hirup pada cara tangkal kaum wala cara meong. Saja mangga hayang ngedeket jeung meong. Tapi kaum tihana keur kaluhur manfaat. Rasa maka puasa itu mudah-mudahan hadirin kaum muslimin sadayana. Dina enjing ieu urang sadayana hadir di ieu majlis, mudah-mudahan masih kayak ilmu anu manfaat. Sawihna urang sadayana ieu waktu mudah-mudahan biasa diamalkeun. Oke, puasa urang sadayana mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Menuju ke 15 urang sadayana, mudah-mudahan dipabarinan katabahan kasabaran sekarang kabarokahan. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kembali waktu hadirin sadayana waktu pas sabu bener sanes hoyong tapi waktu disediakannya segitu. Mudah-mudahan masih bermanfaat. Kirang aku hapunten kasuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.